urang menang untung urusan Allah, urang menang rugi nang Allah, urang keur meujeuhna saluyu nang Allah, urang menang musibah nang Allah. Allah hiji perkara kaluar tina aturan Allah. Eueuh kullu syai'in biqadaillahi wa qadari. Sakabeh perkara aya dina qada jeung qadar Allah. Nu kaluar ti qada jeung qadar Allah eueuh. Puabeh urang hayang kawin jasa encan mah ku Allah dibere jodoh atuh moal kawin kajen kumaha ge narima urang kana keputusan Allah. Urang can hayang kawin can sapira umur teh kakarek ge 17 18 atau 20 tahun tapi ku kolot dikawinkeun be kudu kawin be kawin enggeus takdir ti Gusti Allah kos kitu. Urang dagang di modalan puluhan juta rengse jeung modal-modalna nang Allah. Urang dagang ti mimiti lah sapila dagang asongan gede boy kuari jadi bos nang Allah. Urang titajong musibah nang Allah. Urang kabeneran kena terjangkit penyakit salesma nang Allah. Wow, kuari teh cenah ieu kumpul di awak teh. Naon? Hiji jantung. Halo, laju naon deui? Paru-paru. Lah. Tereh tah mah pernapasan kan tah mah. Salah sok ngomong kitu. Heeh, maksudna pan urang teh bisa sehat teh napas. Ai paru-paru mah pan urusan napas. Aing lamun sia bebeja urusan muriang bisul mah jauh kene teh makan napas. Jauh, tapi kan aya urusan asma mah. Teu paru-paru teh urusanana. Heuh, ya ai. Aju naon deui darah tinggi. Jeh. Tah mah panglima kabeh tah mah. Penyakit panglima tah mah. Aduh, ya ieu atas cek urang teh. Aing ngadenge kamari pengajian. Horenganan kabeh ge nang Allah. Emang sih nang Allah. Ya lagi ngomongna sangeukeun. Ai nang nama nang Allah kabeh. Ngan kieu-kieu teuing jeung eta. Atuh teu kieu-kieu teuing geus kabeh ge nang Allah. Jah urang inget ka dinya mah kabeh ge nang Allah. Tah. Deres aing ngaji mah deres. Deres aya sadar. Aya hiji jelema datang ka Ali bin Husain. Sidna Husain boga anak ngaranna Ali. Boh, wali. Sidna Husain waliun min auliyaillah. Silsilah thariqah ka Sidna Husain mayoritas. Boga anak Ali. Boh, hebat. Datang tamu ke Ali Sidna Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cekna calik. Oh. Aya naon? Cek ngomong Sunda. Iya, cek gara teh ieu. Teu usul urusan dagang. Maksudna kula dagang cek kana terus bae teu pernah we. Ye aya leuwihna dina aya leuwihna ge haju beak deui bae teu rek nyangkrung. Cerik Ali bin Husain cakira kok cari inghak-inghakan terus be cager deui barang cager deui ngomong deui Sayyid cakira teh ieu kula ieu selain daripada dagang tani cakira tani dia batur babaragus cakira tapi nu kula mah teu wudu be cakira aya ya jang dahar mah kitu jeung dijual we ala kadar saeutik mangan teh cara batur we cerik deui cipat cerik deui bae pan cerik deui bae cager we ngomong deui ieu ceukna teh boga onta sababaraha kadang-kadang disewakeun ku batur teh lambat balik inghak-inghakan geus beres sekarang Cek Ali bin Husain teh lamun aya jelema kamusibahan
dibere musibah teh ulah-ulana naon tilu musibah nu cek Kangjeng Nabi cek aki hiji bae dijadikeun hitungan dijadikeun itibar salamet bakalna hiji di antara tilu musibah naon eta cek tamu nomor kahiji musibah teh kalengitan umur lamun manehanana di musibahan ku Gusti Allah kalengitan umur unggal poe urang teh kapan ieu leungit umur sebagai modal dibandingkeun jeung leungit dunia nyana prihatinan keneh leungit umur batan leungit dunia eta jelema bakal salamet jaga di akhirat. Tapi lolobana jelema nu katingali jeung nu kadenge ku kaula mah cek Ali bin Husain teh ai leungit dunia mah ceurik luar biasa leungit onta ceurik luar biasa leungit dinar dirham ceurik luar biasa boro-boro eta dagang kerugi ge ceurik luar biasa jeung ceurikan dunia nu bakal ditinggalkeun ai umur leungit teu pernah diceurikan eta tamu kieu oke cekian tah lamun urang geus kalengitan kamusibahan umur dikurangan ku Gusti Allah leungit mun urang boga jatah 50 ku ari teh keur geus umur 40 tinggal 10 deui lamun urang umur teh genep 10 ku ari 50 11 bulan 28 poe berarti tinggal 2 poin umur leungit tapi kurang teu pernah kalengitan umur teh poe anu lobaan pake ibadah apa lobaan pake maksiat ku aing teh poe anu ku ari tibalik datang ka ayeuna geus sabaraha puluh tahun pernah urang nyeungceurikan leungit umur sebagai modal Gusti Allah nalangsa teu pernah kunaon aya leungit senda jepit ceuri Masya Allah leungit duit mending mung gede 10.000 ge ngadukunkeun aya beakna mapan 2 juta eta kan garoblok na jelema eta garoblok na jelema eta kan Masya Allah cek MZ teh mata makan jelema teh kitu jatuh ketiban tangga ih leungit motor naon sia leungit motor Beat na eta tahun sabaraha tahun 2000 Allah lu aki-aki ya kan ayo waduh kukula geus dikakiaikeun tunggus kadukun untuk kuari anu geus beak 25 juta kula yang sia goblok apa tolol sih leungit motor beak ambo beak 25 juta eta ka jelema tolol aing mah penasaran doang sa ieu jelema anu malingna hayang jauh doang aing mah pokona mah henteu teh dikukumahakeun kakula ge loba kieu cenah kula leungit motor ieu mah hayang nyaho we jelema mal dikukumahakeun mal dikukumahakeun eta hayang nyaho teh naon hayang nyaho doang cenah geus nyaho mah pasti dibebek ku sia eta ngomongna mal dinaonkeun ta eta leungit motor mah eta leungit sendal mah eta leungit duit mah inget-ingetunana terus baik malah mah 15 tahun anu silam pernah leungit motor datang ke kuari inget ras hate asana nyongkelit hate ai hudang mereren jagaan inget ka motor baheula keur meujeuhna resep ka dunia mah ku cinta-cintana datang ka kagundam-gundamkeun 20 tahun silam 15 tahun silam masih kainget-ingeteun keneh tapi umur leungit musibah leungit dunia terus bae ditaliti musibah leungit umur mah tadi pirale cicing beta tamu bener kedua naon teh nu kadua musibah rezeki maksudna musibah rezeki teh kapan geus catetanana rezeki urang teh di Lauhil Mahfuz teh poe isuk dan selanjutnya datang ke maut ketika
geus beak rezeki urang pae lamun aya keneh mari ti jamolo ka wajen tin bering adag-adagan ge nu jadi masalah musibah dagang musibah usaha lamun manehanana usahana nu penting mah meraih dunia keuntungan sebanyak-banyaknya tidak ada perhitungan halal atau haram taya kamu sibahan rizki model kos kitu teu pernah ditafakuran dijadikan iktibar padahal lamun dagang lamun tani mun usaha manehanana make perjalanan nu halal usahana bae diganjar komo hasilna aju dibikeun ka anak pamajikan disodakohkeun disabaraha lipat ti mimiti berangkat dagangna ganjaran kemudian hasilna ganjaran kemudian dibikeun ka anak incu ganjaran disodakohkeun ka fakir miskin ganjaran dibangunkeun ka majelis taklim ka masjid ganjaran da teu inget ka dinya lamun halal jadi ganjaran tapi lamun haram disodakohkeun teu jadi ganjaran didahar bakal jadi laknat ti Gusti Allah musibah model kos kitu kunaon teu dipikir laporanana ngan sakadar leungit ieu leungit itu kurang ieu kurang itu aduh sugan teh dek didoakeun orang dicarekan lain carekan urusanana ieu lain jang sia engke jang tahun 2019 jelema loba kos kitu tuh tahun 2019 di mana itu kuari ti mimiti dagang nyokot duit bang teh kapan geus jelas-jelas riba belah dituna kapan katibuhu wa syahiduhu kabeh juru tulisna saksina pelakuna geus jelas kabeh eta teh neraka kabeh wari mayoritas teu bisa bank anu ternama bank anu keliling disebutna bank naon kana nyarahok kabeh tarolol goblok sia dasar pemain bank kabeh meureunana ya Allah ya Rabbi kunaon lain dadehem tolol sia datang ka paeh bank keneh bae kita urusan rezeki musibah ketika orang make duit anu haram nyokot lagi geus neraka ngagolangkeun lagi ka neraka hasil lagi kan jadi neraka ketika kurang dibikeun hasilna ka anak pamajikan neraka sarua bae kablah ditula disodakokeun emang bakal jadi sodako haram bae moal jadi sodako tah musibah eta teu pernah dipikir cek Ali bin Husain aduh cak tamu teh aduh lain aduh tuh moal kebal teh hirup teh make jeung asal teh kumaha carana ieu hayang kebeli motor teu bisa meuli motor teh kredit ya ieu kredit dua harga satu benda dua akad iya nu bahaya ge kredit khusus kredit halal kontan jeung kredit akur harga halal iya satu benda dua akad beda harga haram kuari naon atuh nun teu haram kuari naon hayu ngaji mah terus bae ngaji unggal minggu ngaji asup deui kaburu paes sia dikirahan ngeureunnan ngredit sia tah Ali bin Husain musibah cek manehanana ieu teu pernah ditolerir musibah teh kunaon teu pernah diperhitungkeun masyaallah karim duit tuku sekarang ya Allah ya Sayyidina Umar begitu manehanana jadi khalifah kemudian gitu Salman Al-Farisi diutus kita jadi gubernur di daerah Madain
deket kairan didinya teh tidinya manehanana jadi gubernur barang diteliti eta luar biasa jujur jeung adilna kejujuran jeung keadilan sanal Al-Farisi teh tandingan cek masyarakat hanjakal mah hiji teu daek ngarobah pakaian, dua teu daek ngarobah tempat, tilu teu daek ngarobah dahar. Padahal mah cek masyarakat terutama bisikan-bisikan di sekelilingna pannyana jadi gubernur atuh hiji make pakaian anu layak, dua patempatan jasok katatamuan ke panti berbagai penjuru daerah, tilu dahareunana atuh. Sina Umar ngadenge kitu cerik Sina Umar cerik nyencerikan masyarakat asaras inget cerik telila datang Salman Al-Farisi teh diiring ku tokoh-tokoh masyarakat maksudna dek galaporkeun soal eta tah urusan kenegaraan. Alhamdulillah masya Allah cuman hiji be ieu Salman mah pakaianana eta be jeung eta bangunangan boga dua doang itu diseuseuh eta dipake mun eta diseuseuh itu dipake geus disiap-siapkeun ti Baitul Mal nya mambunge mereka hiji kedua ieu tempat teu layak jeung seorang gubernur, tilu tempat-tempat makanan jeung minuman, opat makanan jeung minumanana eta tah nu dilaporkeun. Cek Sayyidina Umar teh kula teh salah milih gubernur, feeling kaula hati kecil kaula teh pas nyeun gubernur model anjeun Salman, bener anjeun kitu leres. Ieu mah deuk ditanya bae alasan anjeun nu mantek teh daek ngarobah kitu bae kumaha? Kieu ya Amirul Mukminin, abdi dibere mandat alhamdulillah ku abdi dilaksanakeun sakumaha mestina. Adapun urusan pribadi abdi urusan abdi boga baju ngan sakikeuna lain teu kabeuli, teu kudu nyokot ti Baitul Mal insyaallah, tapi abdi teu hayang hiji. Nomor kedua tempat teu kudu nyokot ti Baitul Mal, abdi ge siap jangan bangun pribadi jang pribadi abdi, tapi abdi henteu. Nomor katilu urusan dahareun jarang masyarakat mah dibere pedah tempatna hungkul atuh sapeda tempat naon hubunganna dahareun jeung tempat. Jadahareun bagus ge tempatna jore badahareun bagus tempatna jore jang ngeunah bae, ayeuna tempatna bagus dahareunna jore aju teu ngeunah bae. Cek Sina Umar bener oge. Teu naon hubunganan. Urang boga tempatna bagus tina emas tah, tapi dibere kadinya tek bae naon eusina bubur nu geus 5 poe nu kumaha? Emas teh emas. Urang make batok, tapi waduh bubur kacang ijo campur ketan hitam. Iya, make santen semua amis. Ya, ya Allah ya Rabbi Gusti. Diendogan setik. Wah. Dadak geunah jasa. Tempatna batok. Nu tadi emas, tapi bubur geus 5 poe. Naon hubunganna dahareun jeung tempat? Tamangan sakarang babanggaan doang. Ge Ki Fudoli. Aduh nya nama boh, lamun diondang teu 5 gelas teu jadi ceramahna. Kudu 5 ge nu bolade. Ambo budak. Boleh. Mun cecekelan teu jadi. Kudu cecekelan. Keur ieu kudu bagus tobat. Tuh sia mah dasar hasud. Masyaallah. Ya dek urang ge boga non gitu ngaranna tatangga boga babaturan kudu nu sauyuna ngeunaheun perasa. Urang di lembur teh ketika urang ke masjid babarengan jeung manehanana ke ngobrol babarengan rencana urang zarah babarengan
kayu urang ka kota babarengan nah eta kan ngeunah ketika urang sorangan juga beja ka manehanana bahwa urang keur ka Banten kebeneran motor nyenggol seti kacana pepes nyana hari wasus kacana masyaallah teman-teman tenanan teu ya Allah ya Rabbi Gusti mudah-mudahan disalametkeun babaturan kula nu sok babarengan ka masjid ka takan ngeunah kadengna ku urang lain ge siapa celaka motorna mah teu naon ngan kacana doang pepes aju atuh nanti kayang mah ketabrak gitu abe emang gonan si sia gemes-gemes dah sebenarnya si eta pan sia kadeuleuh sok ngara non kitu ngara diuk bareng aya memeh ka masjid teh diuk bae atuh kitu ge rokok aing be aku nyana oh urusanna bontot tolol tah budak cara kieu teh ya diuk bareng sia teu ngarokok henteu tah ya aing tuh kan geunah eta teu kudu ngomong gitu blek we langsung ngeunaan kan minum ngarokok bareng ji cek eta mun bari ngopi mah ngeunaan dah kopi tah kan ngeunaan ke isuk benang 2 poe jeung nyana nu kitu tah ieu dikaluarkeun ulah tapi aingin tapi aing tuh sa tuh hayang sia hayang kopi kan henteu kudu hayang susu kopi susu jeung tah kan geunaheun teh urang kos kitu sakalina poe katiluna eueuh nu ngarokok nu nyusu kabeh eta kan ngeunaan sauyunan ngaranna masyaallah nikmat tadi lembur lamun geus kos kitu cenah bas ye aing ke Banten ye ke Banten siapa sih milu ai milu mah hayangan atuh nya kitu teh we nya kitu teh kumaha henteu lah aing mah ngadoakeun bae maksudna sih kunaon emang tuh milu defisit sia ieu boga bahasa defisit dang ti mana aing mah ngadege ge baheula aja defisit mah ali harmoko teh tah oh negara defisit nah tah aing aya sisa-sisa baheula oh jadi saya ke defisit teh sugan boga saya tiba lah boro-boro boga ka warung ge candi bayar urut belanja entah emang ngadoakeun lagi bunga bae sia bisa ka ditu ye lain kitu asana aing usia mah teu haneuteun teh atuh jatuh dipaksakeun ge aing mah bisana awak diperet itu lain keluar duit getih milu bae milu ongkosna geus tanggung jawab aing maksudna tanggung jawab teh kumaha ieu ayo milu bae pokona geus aing tanggung jawab geus pokona sia mah milu bae geus aing mah ai sia teh milu pan urang ka masjid bareng ngomong bareng ka Banten bareng urusanana milu gratis atuh gratis kan ke iraha bae bogana bayar ngarana tah aing teh bar ngabeberat diri aing keur ngabebener awak ka Allah ya da aing gadege ngomong sia asal aing lain deui aing urut baheula keur ngorang-ngorang bari ditobatan geus aing mung loba patula patali jeung nanaon aing mah boga duit zarat teu boga duit geus aing di dieu bae hadiah puji awal 5 nyahoeun ieu pan aju pinter sia atuh emang wali mah ongkos saha ongkos jelema biasa penting urang hadiah di dieu tuh kadenge ku jana kadenge ditanya pan sia hadiahna di imah bae defisit bos eta gitu geus milu geus gratis tah kitu nah tapi yang mah deuk teh dihareup sia gratis ongko dihareup aing di tukang mabok aing mah aing geus ngarasa asal di tukang beng mabok teu beurang gitu komo ieu naik mobil naon ieu naik mobil naon zat naik mobil eta teh tah naon gara elep teh beuh aing mah biasa naik baby ben baheula sia ngomong sakumaha teu jelas aing mah diarep atuh di gabung di tukang puyang aing gratis mah di tukang teu nawar keneh bu gratis masih nawar keneh bae hayu geus atuh teu naon geus naon eta karakan ngeunaheun ka urang eta babaturan ya Allah ya Rabb sebenarna mah lamun urang nyaritakeun ganjaran mah aya aturan urang cicing bae di imah tapi meunang ganjaranna gede
ongkos jelema dek ngaji teu boga mobil laju kurang di mobilan urang nama teu ngaji beuh ganjaranna sa mobil ka urang kabeh jelema dek ka Banten laju manehanana hayang ka Banten tapi teu boga duit dah yang dibiak eta lain lalagaan komo munggah haji mah ce lain hayang munggah atuh lain hayang-hayang deui geus ka impi-impikeun bae aju atuh nyaho sorangan kos kieu kaayaanana sadek lamun munggah haji naon sia ngomong hei sadek munggah haji itu bener ieu sok ulah sok ngabibitan nu hayang sia mah atuh sia hayang atuh lain hayang-hayang deui geus ngimpi-ngimpi aing geus moto gara ka ditu gara daftar nu bener dulu eta kan ditanya gitu kayak kumaha nu nanyana kan lamun nu nanyana emang biasa sok mere biasa sok ngaberangkatkeun ka denge kurang kan bunga tapi lamun ditanya ku sieu misalnya jar hayang jam ka aya kita berangkat ke mama hayu kita berangkat bae maksudna heuh sia leumpang boblong sia ditanya ku sia teh aya urang ge atuh kita leumpang ka Mekah onceng kos ngomong kos bener horenganan atuh nganya nama bagir jasa nyana tah haji pendek keur dahar jelema liwat atuh dibere bae masyaallah ku bagir-bagir teuing tos keur dahar keur ngopi jelema liwat atuh dibere bae parah ka bagiranana datang ka dinya tah malah mah deres sementing ngabibita mah hei sia liwat los liwat tah aing ngopi tah surudut zolimna deui tah mah ya Allah ya tak makos urang bawa kado batur teu dibere mau kado sareungit jasa ieu kado pohara jasa nyana ge milutan aduh bangunan ngeunah makana meuli amoh kadanan ku mere eta makana meuli jelema mah kan jelema teu boga duit bari kitukeun emang teu kasuat boga duit deleukeun ku aing sia aing meuli kado satrek dikahulusiakeun geus mulai teu beres geus aduh tak eta nu mantak hese neangan nu sauyunan teh tuh ieu karakter munafik seperti kos kieu ya Allah batur anu menang cilaka nyana nu seserian ketika batur menang kesenangan nyana nu gering munafik dilanjut ku Gusti Allah yusiba illa ma kataballahu lana bejakeun ku anjeun hei Jibril gol bejakeun ku anjeun ka para munafikin cek malaikat ka Kangjeng Nabi ulah boga karakter model kos itu ketika mukminin menang musibahnya nanu emprak seserian hei laisibana sama sekali teu kena ka urang musibah illa bakataballahu lana kecuali geus aya catatan ti Gusti Allah ka urang sadayana wa maulana Allah anu ngalindungi nu nulungan nu utar atur ka urusan urang sadaya Allah Masya Allah karim urang menang untung urusan Allah urang menang rugi nang Allah urang keur meujeuhna saluyu nang Allah urang menang musibah nang Allah iki perkara keluar tina aturan Allah kullu syai'in biqadaillahi wa qadari sakabeh perkara aya dina qada jeung qadar Allah nu kaluar ti qada jeung qadar Allah puabeh
urang hayang kawin jasa encan mah ku Allah dibere jodoh atuh moal kawin kajen ku kumaha ge narima urang kana keputusan Allah. Urang can hayang kawin can sapira umur teh kakarek ge 17 18 atau 20 tahun tapi ku kolot dikawinkeun be kudu kawin be kawin enggeus takdir ti Gusti Allah kos kitu. Urang dagang di modalan puluhan juta rengse jeung modal-modalna nang Allah. Urang dagang ti mimiti lah sapilah dagang asongan gede boy kuari jadi bos nang Allah. Urang ti tajong musibah nang Allah. Urang kabeneran kena terjangkit penyakit salesma nang Allah. Wow, kuari teh cenah ieu kumpul di awak teh. Naon? Hiji jantung. Halo, aju naon deui? Paru-paru. Lah. Tereh tah mah pernapasan kan tah mah. Salah sok ngomong kitu. Heeh, maksudna pan urang teh bisa sehat teh napas. Ai paru-paru mah pan urusan napas. Aing lamun sia bebeja urusan muriang bisul mah jauh keneh teh makan napas. Jauh, tapi kan ai urusan asma mah paru-paru tama urusanana ya aju naon deui darah tinggi je tama panglima kabeh tama penyakit panglima tama aduh ya ieu atas cek urang teh aing ngadenge kamari pengajian horenganan kabeh ge nang Allah emang sih nang Allah ya lagi ngomongna sangeukeun ai nang nama nang Allah ngan kieu-kieu teuing jeung eta atuh teu kieu-kieu teuing geus kabeh ge nang Allah jah urang inget ka dinya mah kabeh ge nang Allah tah deres aing ngaji mah deres aya sadar aya hiji jelema datang ka Ali bin Husain. Sidna Husain boga anak ngaranna Ali. Boh, wali. Sidna Husain waliun min auliyaillah. Silsilah thariqah ka Sidna Husain mayoritas. Boga anak Ali. Boh, hebat. Datang tamu ka Ali Sidna Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cekna calik. Oh. Aya naon? Cek ngomong Sunda. Iya cek gara teh dek usul urusan dagang maksudna kula dagang cek kana terus we teu pernah we ye aya leuwihna dina aya leuwihna ge haju beak deui bae teu rek nyangkrung ceurik Ali bin Husain cek kana kok ceurik inghak-inghakan terus we sager deui barang sager deui ngomong deui Sayyid cekena teh ieu kula ieu selain daripada dagang tani cekena. Tani dia batur babaragus cekena tapi nu kula mah teu wudu we cekena aya. Ya ijang dahar mah kitu jeung dijual we ala kadar saeutik mangan teh cara batur we. Cerik deui. Cipan cerik deui bae. Pan cerik deui bae. Cager we na teh ngomong deui. Iya cekira teh boga onta sababaraha kadang-kadang disewakeun ku batur teh lambat balik inghak-inghakan geus beres sekarang cek Ali bin Husain teh lamun aya jelema kamusibahan dibere musibah teh ulah-ulana naon tilu musibah nu cek Kangjeng Nabi cek aki hiji bae dijadikeun itungan dijadikeun itibar salamet bakalna hiji di antara tilu musibah naon eta cek tamu nomor kahiji musibah teh kalengitan umur lamun manehanana di musibahan ku Gusti Allah kalengitan umur unggal poe urang teh kapan ieu leungit umur sebagai modal
dibandingkeun jeung leungit dunia nyana prihatinan kana leungit umur batan leungit dunia eta jelema bakal salamet jaga di akhirat. Tapi lolobana jelema anu katingali jeung nu kadenge ku kaula mah cek Ali bin Husain teh ai leungit dunia mah ceurik luar biasa, leungit onta ceurik luar biasa, leungit dinar dirham ceurik luar biasa, boro-boro eta dagang kerugi ge ceurik luar biasa, jeung ceurikan dunia nu bakal ditinggalkeun ai umur leungit teu pernah diceurikan. Eta tamu kieu oge cek lain. Tah lamun urang geus kaleungitan kamusibahan umur dikurangan ku Gusti Allah leungit. Mun urang boga jatah 50 ku ari teh keur geus umur 40 tinggal 10 deui. Lamun urang umur teh genep 10 ku ari 50 11 bulan 28 poe. Berarti tinggal 2 poin umur leungit. Tapi kurang teu pernah kaleungitan umur teh poe anu lobaan pake ibadah apa lobaan pake maksiat ku aing teh poe anu kuari tibalik datang ka ayeuna geus sabaraha puluh tahun pernah urang nyeungceurikan leungit umur sebagai modal Gusti Allah. Nalangsa teu pernah kunaon aya leungit senda jepit ceuri. Masya Allah leungit duit mending mung gede 10.000 ge ngadukunkeun aya beakna mapan 2 juta. Eta kan garoblok na jelema eta garoblok na jelema. Eta kan Masya Allah cek MZ teh mata makan jelema teh kitu jatuh ketiban tangga. Ih leungit motor naon sia leungit motor Beat na eta tahun sabaraha tahun 2000 Allah lu sakiaki ya kan ayo waduh kukula geus dikakiaikeun teu geus kadukun teu kuari anu geus beak 25 juta kula nang sia goblok apa tolol sih leungit motor beak ambo beak 25 juta eta ka jelema tolol. Aing mah penasaran doang, ieu jelema anu malingna. Hayang jauh doang aing mah pokona mah. Henteu teu dikukumahakeun. Kakula ge loba. Kiai cenah kula leungit motor imah hayang nyaho we jelema mal dikukumahakeun. Mal dikukumahakeun eta hayang nyaho teh naon? Hayang nyaho doang cenah geus nyaho mah pasti dibebek ku sia. Eta ngomongna mal dinaonkeun. Ta eta leungit motor mah, eta leungit sendal mah, eta leungit duit mah. Kainget-ingeteunana terus bae. Malah mah 15 tahun anu silam pernah leungit motor datang ka kuari inget ras hate asana nyongkelit jas. Hate ai hudang merereng jagaan inget ka motor baheula keur meujeuhna resep. Ka dunia mah ku cinta-cintana datang ka kagundam-gundamkeun 20 tahun silam 15 tahun silam masih kainget-inget keneh. Tapi umur leungit musibah leungit dunia terus bae ditaliti musibah leungit umur mah teu dipirale cicing beta tamu bener kadua naon teh nu kadua musibah rezeki maksudna musibah rezeki teh kapan geus aya catatanana rezeki urang teh di Lauhil Mahfuz teh poe isuk dan selanjutnya datang ka maut ketika geus beak rezeki urang pae lamun aya keneh mari ti jamolo ka wajen teh bering adag-adagan ge nu jadi masalah musibah dagang musibah usaha lamun manehanana usahana nu penting mah meraih dunia keuntungan sebanyak-banyaknya tidak ada perhitungan halal atau haram. Taye kamu sibahan rizki model kos kitu teu pernah ditafakuran dijadikan iktibar padahal lamun dagang lamun tani mun usaha manehanana make perjalanan nu halal usahana bae diganjar komo hasilna aju dibikeun ka anak pamajikan disodakohkeun disabaraha lipat ti mimiti berangkat dagang na ganjaran
kemudian hasilna ganjaran, kemudian dibikin ke anak incu ganjaran, disodakohkeun ka fakir miskin ganjaran, dibangunkeun ka majelis taklim ka masjid ganjaran. Da teu inget ka dinya, lamun halal jadi ganjaran, tapi lamun haram disodakohkeun teu jadi ganjaran, didahar bakal jadi laknat ti Gusti Allah. Musibah model kos kitu kunaon tilok dipikir. Laporan anak ngan sakadar leungit ieu leungit itu, kurang ieu kurang itu. Aduh sugan teh didoakeun, orang dicarekan lain carekan urusan anak ieu lain jang sia engke jang tahun 2019 jelema loba nu kos kitu tuh tahun 2019 di mana itu. Kuariti mimiti dagang nyokot duit bang teh kapan geus jelas-jelas riba. Belah dituna kapan katibuhu wa syahiduhu kabeh. Juru tulisna, saksina, pelakuna geus jelas kabeh. Eta teh neraka kabeh. Wari mayoritas teu bisa. Bang anu ternama bang anu keliling disebutnya bang naon kan nyarahol kabeh tarolol goblok sia dasar pemain bang kabeh meureunna. Ya Allah ya Rabbi kunaon lain dadehem tolol sia datang ka paeh bang keneh bae kita urusan rezeki musibah. Ketika orang make duit anu haram nyokot lagi geus neraka ngagolangkeun lagi ka neraka hasil lagi kan jadi neraka. Ketika kurang dibikeun hasilna ka anak pamajikan neraka sarua bae. Kablah dituna disodakokeun emang bakal jadi sodako haram bae moal jadi sodako. Tah musibah eta teu pernah dipikir cek Ali bin Husain. Aduh. Cak tamu teh aduh. Lain aduh. Aduh. Tuh. Moal kebal teh hirup teh. Make jeung asal bae, boh kumaha carana ieu hayang kebeli motor. Teu bisa meuli motor teh kredit. Nah, ieu kredit. Dua harga, satu benda, dua akad. Iya nu bahaya ge kredit khusus kredit halal. Kontan jeung kredit akur harga halal. Iya. Satu benda, dua akad, beda harga. Haram. Kuari naon atuh nu teu haram kuari. Naon hayu ngaji mah terus bae ngaji unggal minggu ngaji. Asup deui kaburu paes sia dikirahan ngeureunana ngridit sia. Jita Ali bin Husain musibah. Cek manehanana ieu teu pernah ditolerir musibah teh. Kunaon? Teu pernah diperhitungkeun. Masyaallah karim. Duit tuku sekarang itu. Dah kumaha? Ya Allah ya. Sayyidina Umar begitu manehanana jadi khalifah, kemudian gitu Salman Al-Farisi diutus kita jadi gubernur di daerah Madain deket ka Iran didinya teh tidinya manehanana jadi gubernur barang diteliti. Eta luar biasa jujur jeung adilna. Kejujuran jeung keadilan Salman Al-Farisi teh tandingan cek masyarakat hanjakal mah hiji teu daek ngarobah pakaian, dua teu daek ngarobah tempat, tilu teu daek ngarobah dahar. Padahal mah cek masyarakat terutama bisikan-bisikan di sekelilingna pannyana jadi gubernur atuh hiji make pakaian anu layak, dua patempatan jasok kata tamuan ke panti berbagai penjuru daerah,
tilu dahareunana atuh Sina Umar ngadenge kitu cerik Sina Umar cerik nyencerikan masyarakat asaras inget cerik telila datang Salman Al-Farisi teh diiring ku tokoh-tokoh masyarakat maksudna dek galaporkeun soal eta tah urusan-urusan kenegaraan alhamdulillah masyaallah cuman hiji be ieu Salman mah pakaianana eta be jeung eta bangunangan boga dua doang itu diseuseuh eta dipake mun eta diseuseuh itu dipake geus disiap-siapkeun nya ti Baitul Mal nya mambung mereka hiji kadua ieu tempat teu layak jang seorang gubernur tilu tempat-tempat makanan jeung minuman opat makanan jeung minumanana eta tah nu dilaporkeun cek Sayyidina Umar teh kula teu salah milih gubernur feeling kaula hati kecil kaula teh pas nyeun gubernur model anjeun Salman bener anjeun kitu leres ieu mah deuk ditanya bae alasan anjeun nu mantep teh daek ngarobah kitu bae kumaha kieu ya Amirul Mukminin abdi dibere mandat alhamdulillah ku abdi dilaksanakeun sakumaha mestina adapun urusan-urusan pribadi abdi urusan abdi boga baju ngan sakikieuna lain teu kabeuli teu kudu nyokot ti Baitul Mal insyaallah tapi abdi teu hayang hiji nomor kadua tempat teu kudu nyokot ti Baitul Mal abdi ge siap jangan bangun pribadi jang pribadi abdi tapi abdi teu nomor katilu urusan dahareun jarak masyarakat mah dibere pedah tempatna hungkul atuh sapeda tempat naon hubunganna dahareun jeung tempat jadahareun bagus ge tempatna jore badahareun bagus tempatna jore jang ngeunah bae ayeuna tempatna bagus dahareunna jore aju teu ngeunah bae cek Sina Umar bener oge teu naon hubunganan urang boga tempatna bagus tina emas tah tapi dibere kadinya tek bae naon eusina bubur nu geus 5 poe teu kumaha emas teh emas urang make batok tapi waduh bubur kacang ijo campur ketan hitam iya make santen semua amis ya Allah ya Rabbi Gusti diindogan setik wah dadat geunah jasa tempatna batok nu tadi emas tapi bubur geus 5 poe naon hubunganna dahareun jeung tempat tamangan sakarang babanggaan doang ge Ki Fudoli doanya nama boh lamun diondang teu 5 gelas terjadi ceramahna kudu 5 ge nu poledek ambo budak poledek mun ceceklan terjadi kudu ceceklan keur ieu kudu bagi tobat tuh sia mah dasar hasud tuh alasan laon mane Salman cek Umar matak teu hayang hiji besi dianggap henteu nuturkeun ka Kangjeng Rasul abdi teh pan milu jeung Kangjeng Rasul teh ja Kangjeng Rasul teh pakaianna ku abdi ditiru model abdi kos kieu ye Kangjeng teh teu pernah nu bagus-bagus ketika abdi naros ka Kangjeng pakaian ieu Salman Kangjeng teh selalu make pakaian anu hareuras teu pernah nu lemes ditaros ku Salman tuan kok nganggo acukna kos kitu bae Salman mualila di alam dunia ulah sok ngeunahan pakaian ke di sorga hayang pakaian nu kumaha ge tah inget ka ucapan Kangjeng cak Sina Umar kagagas cak cenah ke zaman urang babarengan jeung Kangjeng Rasul coba ieu mana tan wakur jeung Kangjeng Rasul mana ge cenah ieu budaya leg-leg Gus ya budaya leg-leg Gus ya hayo kunaon teu nuturkeun sia nuturkeun saha sia kos kitu teh pakaian tah ulah neuleuh ka dieu sia mah mangkos kieu mah bangka waras ieu mah geus atuh minimal urang geus salat bae mah nuturkeun ka kajen geus ai kos kieu mah ieu mah pan lain ai deuk salat make batik giliran ka pasar make jubah
deui. Kabeh pajar supi. Nya garoblok kabeh ge tarolol. Atuh ya Allah, hari ini ngaji mah biasa bae. Oh, dok salat pakai biasa bae. Meui ka pasar udang-udang dipake. Masya Allah. Bener iman edan lepas mah. Nomor kaduana urusan imah sapira imah ya Amirul Mukminin Nabi teh mualila bakal ninggalkeun alam dunia sedengkeun ke di akhirat teh kapan paling embung abdi ditanya soal dunia ai kitu mangan saya aya doang lah abdi gampang ke ngajawabna jageninganan kurang kumaha Kangjeng Rasul teh manusia anu haram ka neraka jelas boga jaminan sorga tingali bumina penduduk surga nu Kangjeng teh di mana-mana urang bada lebet ka bumi Kangjeng teh kudu mendek di mana-mana Kangjeng lantas kulem teh geuning katingali dina tonggongna teh tertera urut palapah kormana ahli sorga nu jelas-jelas jaminan sorga bener kos kitu maknya abdi deuk ngaleuwihan Kangjeng cek Sidina Umar kagagas baheula urang baru katilu urusan wawadahan atuh sapira wawadahan abdi mah teh kudu nyokot ti Baitul Mal ku abdi sorangan ge insyaallah hayang nu bararagus teh di pasar Ambalaya tapi geuningan anu diperlukeun mah kapan teh eusina lain wadahna ari wadahna mangan sakadar babanggaan sosombongan doang sedengkeun nu babanggaan nu sosombongan teh kapan meureunan di akhiratna bakal disiksa abdi embung ku gara-gara gelas gara-gara piring aju abdi kena siksa cek Sidina Umar bener-bener kagas tah sakitu tamah abdi dek dilanjut jadi gubernur mangga da urusan pribadi abdi urusan kemasyarakatan sesuai jeung aturan insyaallah abdi ngarti abdi teu ngarti pasti abdi lapor naros ya Amirul Mukminin masyaallah ceurik Sidina Umar jeung eta nu milu ge careurik kabeh ai kos kitu batu lainnya na bae ya urang ge meureun bakal ditanya di akhirat lain Salman bae urusan baju, urusan imah bareng Salman anjeun terus jadi gubernur kami bakal nuturkeun anjeun imah kami nu aya dek dibeukeunnan ka fakir miskin kami malah dek saaya-aya bae tuh nasihat ti waliullah maka rasa ka jantung coba kiai nu kuat saudara marilah kita sama-sama membangun masjid aya nyana nyokot duit masjid tolong lain akan pun sia kumaha narurutna jelema demo kabeh masyarakat ulah si eta pemimpinna mangkuna loba nu leungit coba ayo nah ieu tah nyaritakeun soal musibah ke di akhir zaman bakal loba musibah anu keuna ka para pemimpin cek Sidina Umar Malikan Abduda raja anu diktator encan ge lepas tidak obrolan eta horenganan disatukangeun eta teh para gegeden Madinah teh ngarobrol deui urang boga Amirul Mukminin Umar bin Khattab teh pohara luar biasa ngan ieu urang boga pamimpin khalifah teh bajuna teh eta bae ka masjid eta ka masyarakat eta sarua oleh di samping eta teu layak imah Amirul Mukminin nyaleutik jang kata tamuan unggal poe di samping eta wawadahan-wawadahanana deui di luar kelayakan saha cek tokoh-tokoh Madinah nu wani negor Amirul Mukminin supaya layak tampil prima nanya ka ieu san wani ka Sidina Umar setan ge si hulu sia sugan wani negor teu aing mah
boro-boro negara ieu neuleuh ge teu kuat sia atuh aing ngritik mah ngritik bae ngan aya kudu negara mah ka Sayyidina Umar Amirul Mukminin tumbung atuh sagala aya di nyana adil aya di nyana jujur aya di nyana aju gagah aya di nyana ngan eta masalah kelayakan doang ieu embung aing kudu negara mah mana teuing meureun aing dicaci maki tapi kan ieu negara kumaha lamun urang lapor ka Siti Aisyah jeung Siti Hafsah Siti Aisyah eta teh kapan kitu garwa Kangjeng ari Siti Hafsah sami putri Sayyidina Umar garwana keneh sia teh nyaho garwa pamajikan bangun sing haruleung naon garwa lah ora sira jangkak sira mah ora weruh garwa ngauleung mah aja peni naon garwa bikang sia mah bikang di Celongok mah istri hese dibawa ke Bandung teh teu paham tah kan sopan itu kan garwa nah coba orang naros yuk aya 5 tokoh Madinah menghampiri Siti Aisyah sareng Siti Hafsah aya naon permasalahanna cek ummahatil mukminin kami 5an sebagai wakil masyarakat rek lapor naon ngalaporkeun tentang kelayakan Amirul Mukminin oh Abah Abdi cek Siti Hafsah mun kitu teu adil teh jujur sanes mah sanes aya sababaraha perkawis ieu teh patali sareng acukna raksukanana kirang layak margi di sekitarna teh kapan seueur tokoh-tokoh ku ayana sakitu kami siap mangmeserkeun bade nu kumaha minaheun teh kana hate ngomong kos kitu aduh asa dikipasan teh kan ini kadua perkawis patali sakeung sareng ieu bumina henteu layak kanggo Amirul Mukminin teh kami siap mangbangunkeun katilu perkawis ieu perkawis wawadahan tah eta teh supados katinggalina sargep we kitu teh insyaallah puyang ngadanya dan lain ngomong tersebut ayo urang mah pantes ya nomor kahiji asana ngeunaheun kana jantung teh sebut perasaan asal dibawa kos kitu beta urang Tangerang mah teu aja bae sia-sia aing teu bisa diajak lemes teu bisa ih urang di dieu orang luan gapangi jeung urang Cilongok mah jeung urang Gelam teh di kamarana tuh tah kan bahasa di Gelam teh di kamarana nah gitu bahasa di kamarana pas gitu tapi lamun pondok di kamarana emang sia lain deui kan tah coba teh ka dieu teh kaputak deukeut di kamarana tuh lain deui tah saeutik tapi lamun di Cilongok bade ka mana tuh percaya siapa ini kurung kunu non gitu karena bahasa sarogol tapi pas di Cilongok ya Allah lah lemesna pohara geus kitu we geus kitu we tau kakawasaan Gusti cik Siti Aisyah bener kira-kira ieu nu bakal lapor saha anjeun batu Hafsah maneh mah pan putrina anakna siap tapi abang mah galak kula mah ngabaturan bae anjeun bae nu laporna ka Siti Aisyah aduh kula mah teu kuat tileutik nyaho jasa ka karakter abah maksudna teu meunang salah saeutik nu teu akur jeung agama atuh geus abah mah mantap disebutna ge Al-Faruq mantak lamun imam urang diteudeun tadi luhur lawangna Umar Al-Faruq setan moal daekeun asli
malaikat sieun bareng leup wow jok setan bareng leup penghuni Haji Pendi ini mah temen gua atuh setan dia setan leup penghuni ayeuna leuh itu sieun bareng leup penghuni yo pohara malah mah aing eleh guyana cak setan bisa ya pengangkatan setan dari manusia cak setan. Oh keterlaluan jasa setan. Nah, ayo ke surang bareng lecek Siti Aisyah. Yuk datang bareng. Bareng. Aya naon cik Sina Umar teh? Wahai ummahatil mukminin. Abdi kenging laporan-laporan ti para penggede-penggede Madinah. Soal naon? Hiji soal baju nu dipake ku anjeun teh cenah ieu teh supaya layak bae ieu tokoh-tokoh dek mang meulikeun ci akur jeung maneh Salman. Kedua soal tempat lantaran dikunjungi di berbagai daerah anjeun teh kapan umah Amirul Mukminin nah kudu boga tempat anu layak bae. Tilu soal iya petempatan percis amat kumaha cerik di sini Umar Aisyah Hafsah anjeun teh pan pernah babarengan jeung Kangjeng hirup ngileuk ge duaan pan anjeun nu ngaladenan Kangjeng teh pernah teh Kangjeng boga baju na bararagus henteu atuh lamun kaula ku sadume jadi Amir Mukminin aju pakaian bararagus atuh kumaha engke teh Kangjeng meureun ke di akhirat teh kaula teh meureunanan teu ditarima jadi babaturanana heueuh oge nya makana sapira baju hayang sakumaha sapira pakaian hayang nu kos kumaha gampang tapi nu dipikiran teh akur henteu jeung nu sok dilakukeun ku Kangjeng akur henteu tah ieu nu dipake kasieun nu mantep ketika aya di Indonesia aya seorang kiai jadi khotib make jubah disengsirikeun di Jawa teh kulantaran teu make kitu batik disengsirikeun penggede-penggede teh matak disengsirikeun eta urang makan orang Indonesia lain orang Arab teh mah Arab-Araban ngadalil biasa kiai ge ngan kulantaran kiai hartina dilawan salah teh dilawan salah urusanana pan ieu mah urusan nafsu ngaleos tah kiai teh di Indonesia urang make jubah teh pajar Araban pajar hahabiban pajar khokholipahan ini kudu disesuaikan sumutna ya. Sia naon sia awas disesuaikan sok aya. Sok si sembarangan sia ngomong ke surga hayang. Lain cenah jubah macam teh mah Arab macam oh ieu ge naon karang-karana di Jidah urang Yaman tukang mawaan barang make jubah. Atuh lah nu eta tolol. Si mandeuleuna si nu eta. Tawa inget kan ini budak korenganan di dia mah kiai kabeh tukang-tukang mawaan tas kiai cenah pan urang Yaman mapan mereka ieu kabeh budak di urang mah kos kitu teh cuma kiai cenah teh horeng di dia kiai kabeh atunya mah sasalaman ku ngata tah ini jeung tanah pohara ini eta ya aki-aki baca teu kadenge teu kadenge dongeng kos kitu nih ih masyaallah haji pan ngomongnya kan horenganan di dia mah maca Quran kabeh keur digawe ge maca Quran bae kabeh teu nyahoeun eta bahasa da tolol tadi di nya atuh barang ditanya urang mana tatang aja pe dipaingan atuh sapira pondok nyaho naon nah ieu mah urusanana nuturkeun Kangjeng moal Syekh Nawawi nulis di Nariyat Syekh Nawawi nulis di berbagai tuturkeun Kangjeng tah wahai ummahatil mukminin wal mukminat Aisyah Hafsah
maneh kan bareng jeung Kangjeng ngaladenan pernah teu hayang kemewahan dunia Kangjeng henteu pernah henteu di imah tangga aya tempat-tempat anu mewah teu aya naon cenah isin cenah ka Gusti atuh Kangjeng bae isin atuh komo kaula ya cek Sayyidina Umar inna fil akhirati aqobatan sanyanyana di akhirat loba tanjakan-tanjakan loba masalah-masalah loba beban-beban tuh loba beban di akhirat teh tanya ieu tanya itu tanya ieu tanya itu nah nu paling selamat adalah al-mukhifun jelema anu ngentengkeun beban di dunia ketika di dunia ngentengkeun sorangan lah sapira baju lah sapira imah lah sapira engke bae di surga tah di dunia na dielah-elah bae nah al-mukhifun ngaranna cek Sina Umar di akhiratna beban-beban tersebut bakal selesai. Urang kan lamun maot ya ditanyakeun imah menang meuli duit di mana kendaraan menang di mana eta kan proses kos kitu kan angel komo nu pamajigana opat nu ieu jadi tanya-tanya tah hade ge tanya cek malaikat diem lu aduh dagang karung ditanya ayo sabaraha jenis karung ayo coba nah kemudian cara dagangna kumaha modalna ti mana ka mana jeung kumaha di ka mana keun teh duit karung teh mangkaning neraka geus tiba asal ditanya bae di mana eta nang ti mana eta seuneu neraka nya geus kieu bae aduh sanggeusna transaksi kemudian duitna eta nu katarima dihitung sanggeusna dihitung ngaju leuwih kon teh dibalikeun deui aduh geus katarima ju duitna eta nu digunakeun pake dahar pake nginum jeung keluarga sesana dikamanakeun di neraka cak aja pending geus abdi bae teu kudu ditanya maning digejeburkeun we gejeburkeun capek ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb dayalah inna fil akhirati aqobatan di akhirat bakal loba beban-beban anu luar biasa nu pang salamatna al mukhifun jelema anu ngentengkeun beban waktu di dunia pancena ari bapa anjeun mah sugih etas Sina Abu Bakar Siddiq ai maneh maneuleut teh sugihna ai sugih teh aku kitu ku Sina Abu Bakar henteu kula teh nuturkeun Sina Abu Bakar belah dituturkeun Kanjeng sugih teh pamere Allah tapi teu pernah ngaku kasugihanana jelema nu aya sabaraha disuguhan bae ku manehanana ayo terus bahkan Kanjeng Nabi lamun aya katamuan nu dipanggil teh Abu Bakar aya Abu Bakar aya suguhan tamu mun nyana tamu kalaparan ketika dek balik Abu Bakar boga teh jang ongkos aya mun eueuhnya anak mah bisa balik tah sugih teh mun kos kitu mah masalah tuh nyana teh perang sabaraha ribu onta tah sugih teh jang kos kitu tuh tinggal urang ge aing ge kos kitu teu percaya dulur hayang numpakan ge teu beunang na mobil teh sakalina numpakan dideleukeun kotor sendal waduh cak adina teh ngobal deui naik mobil si eta emang kurang gitu capek kotor saeutik bae ge beung rewang bae kan mobil teh kudu kumbah mobil teh kudu anu ngumbah ge bekan kaduhung engek mobil eta sakalina aing naik kos kitu geus teh hayang aing mah moal deui aing naik mobil kos kitu lain ngeunaheun pan jadi nyiksa awak pan naik mobil teh ngeunah hendek diliuk kumaha bae ngeunah hendek naon tadek naon jadi orang jadi raja kan ngeunah di mobil ieu mah lain pan asal ngitukeun ulah tukang teh aing ge dia kalangan sia pan teh jadi raja hah hendek ngarokok mobil ngarokok di mobil bau ya dek
nyidu bae sia mah nyidu bae geus keluar ulah naik mobil ieu ambo sakalina utah tuh kan aduh jak nu boga mobil sia kaduh we ngajak sia sugan teh sia teu kampungan goblok beak mobil aing kautahan mobil mewah tinggal mobil mewah kautahan ada ditinggalkeun embung tah ieu urang naik mobil teh supaya bebas itu mobil teh dunia jang sarana transportasi supaya urang ngeunaheun kumaha ieu mah pan lain asal naik mobil eta bae ngageter-geter heueuh ieu muka lawang mah lalauna ngagebruk budak mah mobil aing ajur buset ai selem kana teh gas aing mah naik mobil eta mendingan naik 08 bebas sakana teh emang meureun sakarakter jelema mah dah aya bebas naik truk karak bebas atuh lain jelema barang tah mah tah ieu cek Sidina Umar di akhirat bakalna loba tanjakan-tanjakan jeung loba beban-beban kang salamet-salamet ta'al mukhifun jelema anu ngentengkeun beban waktu di dunia kula embung di akhirat kacoceng derajat kula masa teu bareng jeung Sidina Abu Bakar masa teu bareng jeung Kanjeng Nabi kajen teuing di dunia kula susah kadeuluna kula teu senang jeung teuing moal kebal di dunia mah Masya Allah cek anakna Siti Habsah kaduhung urang bebeja ka bapak kos kitu cek kula ge nyana mah kos kitu ge urang sakit ge kunyana teu ditampilin cek nu geus bapau nyana mah pedang tilok disarangkan kan nyana mah tah ieu lah bahkan nambah deui Baitul mal lamun kurang ada harti Baitul mal bisa lantaran kula aya hak tetapi beteng kula moal coba-coba diresian ku duit Baitul mal cek Sidina Umar moal sieun ka Gusti Allah jeun teh bagikeun ka hakna masing-masing kula moal kajen ku kumaha Sidina Umar sabae seorang alim cek Kanjeng Nabi anu di jero beteungna kaeusian ku duit nagara ku duit pamarentah teu percaya karena kejujuran jeung keadilan eta kiai wah cek Sidina Habsah pun ngamuk ka dieu ka ditu kan tadi ge kan ulah geus ngamuk da padi urang balik isin Pak lamun kiai ngadahar duit pamarentah ngadahar duit sultan geus nu kos kitu mah moal beres na ka kiaiana teu aman nyekelan ilmu Allah geus moal aman saya tiga-tigacan komo tamah make nyodor-nyodorkeun proposalna teu cek Siti Habsah ka proposal ge aya tah mah meureun tambahna ti kiai ka gitu ngamuk bobat mun dicaritakeun mah mun dicaritakeun nyana nyaritakeun tentang duit-duit Baitul Mal duit-duit aya seorang sahabat begitu datang ngaran Salim teh jujur dan luar biasa ketika datang seorang raja nah katinggal ieu sahabat maneh Salim kan di Baitullah keur ngadoa bae boga kepentingan dunia kan maneh nyanangan nyeleuk boga kepentingan mun boga kepentingan aya ka dieu kula beres jangan ngadoa terus ditungguan ku raja keluar cek begitu di mana yang ngadoa tadi buka kepentingan atuh boga dunia apa akhirat soal dunia soal akhirat urusan kula tah lamun boga kepentingan dunia yuk kula tungguan kula pakai aduh cek Salim teh kula hayang nurutan Sidina Umar hayang nurutan Sidina Abu Bakar hayang nurutan Kangjeng embung kaesian ieu duit ku duit haram mal kebal deui hirup sakiana teh begitu datang tah butuh sabaraha tah nyana indit Masya Allah
kuari maki cek jenna duit dikumpulkan kabeh. Itu naon duit cek ti saya ti raja. Bo mana mau untung cek nu sajen teh. Mana mau untung diperhatikan ku raja datang ka dibere duit ceriknya. Pan sia mah cerik mangga duit cerik dibere duit cerik. Henteu gitu. Ke kieu bae tungguan ya di dieu nya. Mun kula eueuh ka dieu deui meureunana ieu lain milik kula cokotnya. Serpet bae balik. Serpet bae balik tuh ditungguan ku dirinya ku nu sejen-sejen teh tungguan barang balik teh balik deui ka dinya seseuria dibawa berarti halal cek ada ieu salimna geus pugus salim mah langsung balik ka imah ngadoa ka Allah Gusti salametkeun abdi hirup di dunia ulah datang ka ngadahar duit ti pamarentah langsung aya nu ngudang salim itu duit diatep aja ku saha geus dicokot ku anu kon alhamdulillah ai maneh pulang nu mantak embung kunaon besi kaganggu kahusuan salat kula besi kaganggu derajat kula engke di akhirat teu hayang kula mah ngadahar duit di pamarentah ji jagera tu kula ge kabagian saknya lah teh kitu ya kitu mah kula embung atuh deui sia mah sia bae ulah nurutan aing henteu mun nya ka di akhirat itu Tuhan ka surga kula ka surga mah ka surga ngan handap derajat mong aing mah mau emang dibawakan we do, dibikeun ka ditu teh. Hai, sadu aya ieu bagian aya eta. Sia kunaon sih bisa jadi begitu? Mau aing mah salim ge embungeun cek ieu teh. Lantaran ge di ka surga, di surgana handap derajat ta komo lamun datang ka teu husuma jadi ka neraka. Teh aya aing. Jatuh kami ge sarua cek ieu teh. Ya baheula makan kos kitu. Kuari mah lamun urang da embung duit pamarentah. Kadegeun. Kadegeun. Nah. Mantep duit keneh sarua gitu. Gas, pokoknya mah, namun narimaan duit, kadia kan? Pokoknya mah saya aing jadi penampungan anak. Geus teu inget karena halal jeung haram kuari mah, teu inget husu jeung teu husu. Neu kumaha coba? Baheula teh kiai teh anti kasupan duit pamarentah ulah kiai mah ulah. Engke ilmuna teu manfaat. Henteu manfaat ulah. Ah, sakali ulah. Kecuali gede. Tafsir tanggung sejuta baik itu 1 miliar tak kan anu mere enak kepotongan sia 1 miliar rugi negara bangkrut bisa mah ulah lain darurat kan cenah geus bae anggap darurat tangkorak sia baru datang kullaisibana bejakeun ku anjeun Muhammad sama sekali moalkeun ka urang kabehan teh kecuali musibah lain musibah aturan-aturanana nasib dek khairin dek syarrin ieu kabeh ge meunang ti Gusti Allah Allah teh huwa maulana anu ngalindungi urang nasiruna anu nulungan ka urang turun urusan urang geus Allah ka Allah hungkul falyatawakkalul mu'minun masrahkeun diri jelema mukmin mah di dieu teh aya qasr hiji bahasa itu Allah nomor kedua di dieu teh aya izhar fi maqamil idmar pan tadi teh geus disebut la yusibana illa ma kataballahu lana tapi di dieu dijelaskeun diizharkeun wa Allah tu alaihi aya rahasia tabarruk istilzad tuluy ka dieuna aya fal yatawakkalul mu'minun tawakal teh tauhid urusan segala nu kaluar ti aturan Allah geus urang masrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sebab jelema mukmin mah fal yatawakkalul mu'minun mun kurang dibahas soal tawakal mah masih keneh panjang ieu mah musibah nu tadi jadikeun barometer tur dijadikeun itibar kade leungit dunia mah kurang inget bae kunaon leungit umur teh dua tentang rezeki wayahna supaya jadi ganjaran ti bibiti berangkat dagangna jeung sagala rupana make aturan anu halal tilu urusan anu katilu ieu adalah urusan lempangna urang teh horeng menuju akhirat
diukuran teker nungguan ke akhirat lumpak urang nungguan ke akhirat sedang kencan kanyahoan apakah ke sorga apakah ke neraka jadikan barometer jadikan itibar jadikan pembacaan diri ucapan alim